Rafa ba'dakum fawqa ba'din darajat. Jeung Gusti Allah teh anu ngangkat ke sebagian aranjeun fauqa ba'din di luhureun sebagian deui darajatin kana harta. Diangkat ku Gusti Allah teh darajat dan nu ieu diangkat, nu ieu diturunkeun, nu ieu diangkat, nu ieu diturunkeun deui. Nu mantak ku Gusti Allah teh dibere darajat. Aya jelema nu dibere kasep, aya jelema nu dibere jore, aya jelema dibere sugih, aya jelema dibere pakir, aya jelema dibere mulia, aya jelema dibere rendah, aya jelema dibere pinter, jelema dibere bodoh, aya jelema dibere kuat, nu hiji deui dibere lemah. Ieu kabeh lain berarti nandakeun lemahna Allah, justru Allah mere kos kitu teh horenganan liyabluwakum fima atakum. Maksudna Allah mere darajat sebahagian karena sebahagian deui teh ieu teh liyabluwakum, maksudna dek dicoba fima atakum nu dibikeun ku Gusti Allah ka anjeunna. Di dieu maksiat apa tuh Zaid tadi nama susah. Eker susah manehanana terus dagang make boronjong, masih kene aktif ngaji, aktif salat, bahkan jeung rawatib rawatibna. Penting ba'da magribna masih kene tadarus lantaran teu sibuk ku urusan dunia. Ba'da isana ge aya pengajian di mushola, nyana masih kene milu. Terus balik ka imah nyana istirahat penting sempat kene tahajud, bahkan bari wiridan sholawat jeung sajabana. Eta teh hirup sederhana bagus cek Gusti Allah. Nyana ngan sakadar ka pasar balik deui, ka pasar balik deui. Kuari mah nyana teh dibere ku Gusti Allah, cik ku aing cia dek dibere, coba berubah apa henteu. Wah, warisanana, warisan ti kolot teh kajual, nyana boga kuari duit 500 juta. Nyieun ruko, ruko, rumah dan kontrakan. Salah tuh ya, geus kitu bae mah pokona mah. Toko aya, rumah aya, dan lain sebagainya. Ngarokok nu tadina kalau kuari Gudang Garam, sarua jeung PNS. Gudang Garam ge ganti Samsu. Samsu kurang mantep, Lisong. Atuh kuari mah baju geus sing ciripit, lain deui kamari malah di bawah sederhana. Beuh, kuari mah geus mantep jasa. Bih, kuari mah mobil lagi Fortuner 500 juta atuh. Pohara jasa geus kajieun ruko jeung boga mobilnya, ngadean imah kotrek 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 aya. Beuh, pohara jasa kekembangan di sisi imahna aya. Segala rupa yang geus 500 juta ditanya geus tilok nembalan kuari. Dah nanya-nanya paling gaeng dibere hatena geus juara, geus julid, hatena geus julid. Ustad Pak Jaed ka mana bae ieu pantai ulah loba omong atuh, ngaji mah ngaji bae. Gua keur wani sapeker ngizinkeun mesti tilok ngaji. Masalahna nyana tilok ngaji, malaikat anu sok nulisan tahajud geus istirahat kuari. Cek malaikat, aing teu nulis-nulis tahajudnya anda ieu. Ka pasar geus ganti pan kuari mah geus henteu. Waduh, Jumat adan karak datang. Bahkan kadang-kadang di jalan kene kagok teu Jumat. Waduh, geus kuari mah. Mulai salat terhenteu, bergaul jeung nu leutik henteu. Kuari mah Masya Allah kan nelayan. Wih, dahar ka jati kan nelayan. Ditanya, kok siapa Kajati bae sih? Ngeunaheun aing pelayanna, pingpingna parutih. Nu di imah letang hideung. Aduh, geus boa, mulai geus. Kadang-kadang pan di pencetan gitu kan, ngeunaheun urang mah dahar di pencetan gitu. Di imah bapak hayang cai bae nyokot bae sih kos boga leungeun. Kadadengekeun asana kaceuli. Kuari aing asa jadi raja koang-koang gitu. Berubah berarti tak tadi susah toat, barang sugih asin maksiat, berubah. Liyabluwakum, Masya Allah, Masya Allah, dicoba ku Gusti Allah. Kamari mah menggebu jasa ketika manehanana hayang dipilih jadi caleg. Andai kata kaula jadi caleg, jalan ieu ku kula diperjuangkeun, ieu lah sarana agama, ieu lah sarana pendidikan bakal diperjuangkeun ku ari. Be jadi caleg tak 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 kapanggih ge henteu ka caleg teh ku galedeg kitu teh caleg. Dicoba liyabluwakum, ndek dicoba ya. Kamari mah kerja di santri keneh, Masya Allah, nyata teh masyarakat luar biasa. Ih, indah jasa kadeleunan mah, jasa dahar ge pohara jasa lah, ditetep doang di luhurna lauk tembang. Beuh, mantep kadeleunna. Sakitu jeung tembang doang ge jeung jengkol bae jeung aya bae cabe dirinya, eh dirames di dieu sambal ge henteu digocok deui henteu. Geus langsung bae nya nama ieu mah ieu tah multidimensi. Sungut teh nya bari nyambel di dieu bae geus. Tapi barang tas daharna waduh kesangan ngeunaheun duha kaburu ngaji, kaburu salat, kaburu jeung masyarakat, jeung babaturan ngan keur susah barang jadi kiai. Teu wauh jeung nu leutik, Masya Allah, mun ngariung teu diberkatan marah. Aduh, ieu mah jadi kiai mun dahar kudu loba bae deungeunna dan lain sebagainya. Wah, cak Allah ditambahan predikat kiai kok jadi kos kieu. Jadi takabur, endahan iring-iringan jeung camat jeung bupati teu puguh nu diperjuangkeunana iring-iringan nu kos karait. Oh, liyabluwakum. Dicoba berbagai macam nu susah disugihkeun, anu pinter anu bodoh dipinterkeun, nu lain kiai dikiaikeun. Coba tak iyalah wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima atakum. Istiqomah henteu manehanana. Ketika istiqomah ngaji ngaji bae, keur susah ngaji, kesenang ngaji bae, kemudian nyana teh keur pakir ngaji, sogeh ngaji bae, jeung jelema kitu-kitu bae istiqomah. Ha, berarti ieu mantep ieu dicoba ku Gusti Allah. Toat-toat bae. Dah keur teu boga mah pikiran zakat aing barang engget-engget ya ibanan gitu ngaran aya ta dunia ya zakat, barang sugih jasa poho zakat, poho zakat. Liyabluwakum, Masya Allah, mentak fluktuatif ku Gusti Allah teh, naik turun, naik turun, naik turun. Kadang orang dibere susah, kadang orang dibere susah, kadang sugih. Ieu diperhatikan ku Allah, dicoba susah sia kos kitu ibadah, sugih sia kos kitu ibadah, kos kumaha coba yuk. Nah, kuari sehat, keur sehat siap pohara jasa, keur gering coba kumaha, keur sehat kumaha, keur gering kumaha, keur gering ah, ai keur sehat tilok Allah Allahan, ai keur gering Allah Allahan. Barang nyana berbaring di rumah sakit, Allah Allah Allah, eta anu ngobrol bae awaskeun aing kaganggu zikir aing, Allah Allah Allah. Ulah ngarobrol bae dinya gitu, bejakeun aing keur zikir, Allah Allah Allah. Cak anakna bah, abah ieu keur sehat bae tilok Allah Allah, ulah loba omongan sia, ulah loba omong sia nyinggung ka aing goblok. Cak anak ngeunaan ngadenge abah kuari mah keur muriang mah Allah Allahan bae, bah maningan muriang bae sia sia naonan atuh. Ka emak ge bager ka emak, abah aing keur sehat mah emak beak dicakcak didangkak, oh dicarekan bae kula. Nu sedih nama barang muriang mah masih ka mana, masih ka mana, ulah kena ka mana gitu, ampura ampura tangeunaheun sada kula, abah mah mending ulah cager-cagernya. Dicoba ku Gusti Allah. Boh, barang dek sehat teh rada sehat deh ku ari masih ka mana tuh, ah caku lagi mending ulah cager abah mah. Dicoba eta ya Allah liyabluwakum, Masya Allah. Nah, supaya stabil, keur susah keur senang, keur sehat keur gering, keur sugih keur fakir, keur jadi rakyat keur jadi pejabat, ah tetap ka Allah. Masya Allah, mantap jasa. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, maksudnya liyabluwakum fi ma atakum. Awas, inna rabbaka sari'ul iqab, sanyanya Pangeran anjeun gancang capat nyiksana bagi jelema nu berubah, anu tadina ibadah jadi henteu atawa tadina teu ibadah leuwih radikal. Awas, inna rabbaka sari'ul iqab, gancang nyiksana. cepet nyiksana. Kacepetanana lantaran diudag paeh siksa. Wa innahu laghafurur rahim. Sanyana Gusti Allah teh maha pisan ngahampura, yakin aya laman di dinya gopurna segat mubalago, yakin jasa Allah teh maha hampura jeung maha welas asih. Lantaran manehanna nama dipakai ibadah bae ka Gusti Allah, susah teu boga nanaon ibadah, barang boga nanaon hartana dipakai ibadah bae, senang pakai ibadah, ekernya na lemah ibadah bae, kuat ibadah, kerja di rakyat jana ibadah, kerja di pejabat jana ibadah bae. Nah, ieu mah disadiakeun wa innahu laghafurur rahim. Jadi engke kadituna hasil cobaanana ku Gusti Allah, anu taat bakal dibere ghafurur rahim sorga, anu maksiat bakal dibere sari'ul iqab. Hasil cobaan Allah bakal seperti itu. Tinggal urang kuari nu dicobana, baheula keur susah, kuari keur senang, beda henteu aing ieu? Ketika aing baheula jadi rakyat, kuari jadi pejabat, beda henteu ieu aing ieu? Ketika baheula jadi santri, kuari jadi kiai, beda henteu aing ieu? Maksudnya kemantepan ka Gusti Allah. Nah, introspeksi dirilah lantaran naon bae anu dibere ku Gusti Allah ka urang sebagai cobaan ya. Lamun tamat cobaan anak urang teh kitu nurut ke Gusti Allah, taat, bakal dibere Ghafurur Rahim. Lamun maksiat bae bakal diberena sariul hisab iqab. اللهم شفعه منا وكافة المسلمين، شفعه منا وكافة المسلمين والمسلمات، شفعنا وكافة المسلمين والمسلمات. Urang teh pan aya dua malaikat disebut malaikat hafazah. Di katuhu aya, di kenca aya. Ke asal maghrib asar nu ieu naik ke turun jang nu peuting disip sarua malaikat ge disip. Aya sip dua nya ge sarua. Oh, malaikat peuting-peuting, malaikat berang-berang ya taqabuna silih ganti, nu berang-berang, nu peuting-peuting. Tah, eta teh malaikat hafadzah ngaranna atawa sok disebut kiramul katibin, malaikat pencatat-pencatat. Tah, eta malaikat pencatat teh moal pisah-pisah jeung urang kecuali tilu hiji ketika urang junub. Ketika urang junub, malaikat hafazah atau kiramul katibin ngajauhan urang, sebab kaambeuna hangru awak urang mun urang junub. Mantak urang lamun hayang dibarengan, sanajan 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 urang kitu junub, wudu urang gak masalah, tuduh abeh malaikat tetep aya di urang. Nomor kedua, ketika goit, ketika urang ngising, malaikat embungeun embungeun. Cek aing embung kan tempat bau-bau kos gitu. Cek malaikat, lain parantina tuh aing mah embung nya nungguan di tukang di luar. Ke lamun urang geus beres ngising nak karak. Nomor katilu, ketika urang jima jeung pamajikan. Ketika urang jima jeung pamajikan, nyana mundur sebab nyana embungeun kos gitu. Embung aing mah kos gitu mah, oh, urusan sia atau kos gitu mah. Wah, beres. Tah, eta malaikat embungeun. Nah, disalian eta terus bae jeung urang, naon bae dicatet. Tak ieu mentak istahyu cek Kangjeng Nabi, sing isin maraneh kabeh ka malaikat nu aya di gigireun maneh. Geus urang jaga lantaran nyana selalu nyatet ka urang, sing isin ulah sok sataranjang sataranjang sebab jana embungeun ngabarengan urang sataranjang. Lamun aya jelema make celana pokek saki eta malaikat ngajauhan, embungeun. Bung jaga aing mah neuleuh-neuleuh kos kitu tah teu hayang, kontak mula rapi tuh kan ya. Wala taksibu kullu nafsin illa 'alaiha. Jadi jelema anu ngalaksanakeun dosa kembali na kanyana keneh. Nyana musyrik jang nyana, nyana kafir jang nyana, nyana munafik jang nyana, nyana maksiat jang nyana. Wala taziru wizra ukhra, wala taziru waziratun wizra ukhra. Wala taziru mual bisa nanggung nafsu awak-awakan waziratun anu berdosa wizra ukhra kana dosa nu sejen, boro-boro nanggung nu batur puguh nu nyana ge setengah egeug. Dosa nyana, dosa nyana, dosa urang, dosa urang, teu bisa dosa urang ditanggung ku nyana, boro-boro dosa atuh cangkilang di urang ge kuari urang dek ke Mekah rebo urang babawaan tas gede geus puguh di kabin, kemudian atuh tas letik, tas letik ge aya dua, kemudian tas paspor di dieu hiji, bebelian segala kapal segala naon, boh rebo sakumaha, aduh tas balik di Vietnam, balik di Mekah tah. Itu babawaan nu katuhu aya, nu kenca aya, nu digantungkeun di dieu aya, boro-boro ndek ngabantuan nu sejen. Puguh nu nyana ge teu kabawa. Tah ieu keur carita babawaan di dunia bae, di dunia teu bisa. Atawa aya jelema manggul geus sakintal, nu urang sakintal deui pang manggulkeun, deuk kumaha manggul? Puguh ai ge ieu sakintal teu kabawa kabeh sakana ieu aya keneh ditunda, sia hayang dipangmawakeun teu bisa. Tah eta keur carita babawaan bae kos kitu. Nah ieu di akhirat dosa urang ku urang, dosa batur ku batur, teu bisa dosa batur ditemleukeun ka urang, dosa urang ditemleukeun ka batur, teu bisa. Wala taziru, wala taziru, teu bisa nanggung awak-awakan nu berdosa nanggung karena dosa nu sejen teu bisa ku sorangan. Nah eta mah Masya Allah, malah mah kahadean urang anu bakal diserot ka batur ketika urang ngalaksanakeun zalim. Urang puasa, urang salat, urang zakat, urang haji, tetapi ternyata urang pernah ngazolim batur. Nah yang ke di akhirat di sidang, begitu di sidang teh salat urang bagus, zakat urang bagus, segala rupa urang bagus, jol bae jelema anu dizolim ku urang teh neluh misalna urang, nampiling misalna urang, najong misalna urang, ngomong atau urang nyaga caprak di hareupeun batur, datang ke batur teu ngeunaheun, atawa modal pamarentah aya jelema ieu boga bangunan di dieu, kemudian atuh ieu teh kena planning pemerintah tanpa diganti gaet bae pemerintah, zolim ngaranna eta kan, zolim nu kitu ngaranna. Kata urang boga taneuh kemudian dicokot ku batur, tah eta zolim ngaranna. Urang mah puasa, urang na salat, urang na zakat, tapi aya taneuh batur dicokot ku urang, ah sia sing hade di akhirat timbang, begitu ditimbang bagus, jol aya jelema malaikat ya kumaha eta amalna bagus, alhamdulillah bagus, ieu tinggal ka sorga bae. Deuleu buku nu hijina, periksa periksa lah, aya catatan zalim, oh benar, taneuh abdi direbut ku nyana, ieu hak abdi wawarisan ti abah, kemudian ku nyana bae dicokot, abdi geus merengek-rengek, abdi boga anak boga incu, abdi teh hayang ngajual demi untuk kelangsungan kehidupan anak pamajikan jeung incu abdi, tapi dikuasai ku nyana, zolim. Perhitungkan malaikat, perhitungkan. Di dunia abdi teu bisa memperhitungkan lantaran nyana gagah jasa, teu meunang calana golok geus aya di bibir abdi. Jawara jana mah kuari jajawaran, hai siap pokokna mah. Hah, tanah abdi ayo hitung hitung tet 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 tet, jadi kumaha tuh? Ah, perhitungkeun kumaha mistina ieu kumaha. Waduh, ieu mah kazoliman ieu. Nah, geus kieu kudu kumaha teh ieu? Kahadeannya nah kadieukeun. Salat kakak cokot ku adi, haji kakak dicokot ku adi, jazolim taneuh teh sahektar makan pan. Oh, kali 5 juta pan semeter beuh luar biasa. Di mana 5 juta lah, ngomong lah 5 juta bae heulana. Tuh kan, wah dicokotan kabeh, tinggal kakana bae. Atuh beak ieu mah, beak itu kabeh. Bahkan cek malaikat kabeh ieu kahadean geus dibikeun ka dieu masih kurang keneh. Nah, lamun kurang keneh kos kitu kagorengan abdi teu meuleukeun ka nyana. Kabagusan gajaran-gajaran kakak cokot ka adi, yeuh kagorengan adi lantaran kurang keneh, kurang keneh. Ieu bae. Ya, naon kitu ngaranna dosa-dosa adi lah bikeun ka nyana. Geur mah dicokot kahadeanana diteumleuhan ku dosa, muflis ngaranna. Cek Kangjeng Nabi manil muflisanu muflis, nu muflis mah engke nu datang di akhirat ganjaranana dibikeun ka nu ngazolim. Dah, naon kitu ngaranna dosa nu zalim dibikeun ka nyana. Yes, tinggal nyana nu ka neraka, tinggal ieu bae ngeunaheun si adina. Ai surah. Dadah kakak sorga. Tinggal kakakna bae ngeukeun ka neraka. Tah eta mun carita jeung kakak, carita jeung tetangga, carita jeung dulu. Mentek ngeunaheun urang mah lamun kos kitu aya nu dicokot ku batur. Hah, asal bisa mawana bae sia. Di akhirat sia ku aing. Geus beres. Nu urang tetep nu urang, urang boga motor jalaina ngeridit ieu mah aing meuli asli jasa. Cokot ku batur, tinggal urang mah hak hak bae. Laporan ke polisi engkena bakalna waduh leungit embe kudu bayar ku sapi mah bakal. Polisi di Indonesia mah kos kitu leungit embe urang bayar ku sapi malah geus aing ngomong. Ka kiai bae geus, ka kiai ge atuh sapira kiai lah nyaho manjur nyaho teu doana geus. Beres geus bae itu nenangkeun pikiran bae geus ah geus sama ku mangke bae di akhirat. Nah, engke di akhirat timbang. Malaikat poswan saya mana? Poswan, poswan. Poswan saya hilang jam 3 tidak ada. Emang jam 3, jam 2 mah main bola keneh kula neuleuh. Si emang nonton main bola. Jam 3 eueuh. Beureun pamalinganna milu jeung kula main bola eta jeung kumaha ge milu nonton. Ya, poswan eueuh. Endek lompat ka mana? Dat, aya catatanana di mana? Berdasarkan laporan malaikat kiramul katibin, malaikat hafadzah nu malingna ieu. Ieu catatanana malam anu tanggal sekian tah ieu tah laporanana. Oh eta kan nyelesaikeun hiji ge angel. Lantaran nu dipaling mat nu dipaling motorna, nu dipaling mobilna, anu dipaling taneuhna. Wa nu dianiaya pada eta hiji bae ge angel. Jasa urang narangtung mata poe ngan sadeupa sakieu. Masya Allah, neuk teu kebal kumaha? Lila jasa. Urang geus kakejet bae gegeraan. Maksudna deuk ka neraka lah pokona nu penting ieu gegeraan ieu. Puguh ka neraka leuwih panas. Tah eta, ayo geura tile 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 tah hiji jelema bae ge oh pohara jasa. Nah ieu maneh maling motor yang geus teu bisa ngahelak deui jauh sungut mah teu ngomong, nu ngomong leungeun al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leungeun ngomong saya yang bawa kunci T-nya. Ngomong tah ieu ieu curug. Saya yang ngotrek-ngotrek. Aduh geus deui kumaha cak suku kula nu leumpangna. Aduh. Aja cak babaturana kula nu ngadorong nah atuh geus. Ieu mah teu ngomong, lamun sungut ngomong moal anggeus-anggeus. Rame atuh jeung malaikat. Disalah-salahkeun malaikat. Mantak dikunci sungut, plak beres teu ngomong al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim nu ngomong leungeun. Arjuhum suku. Wabeh bima kanu yaksibun naon nu kunyana dipigawe ngomong kabeh. Ya Allah. Nah iyalah wala taziru waziratu wizra ukhra. Ha, summa ila rabbikum marji'ukum. Engke bakal babalik kabeh ka pangeran fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Allah bakal ngebejer beaskeun, ngajelaskeun kana naon nu ku aranjeun dipermasalahkeun, diperdebatkeun, di kitu ikhtilafkeun, dipacentrongkeun. Cak Yahudi pangeran teh Uzair, cak Nasrani pangeran teh Isa Ibnullah Tritunggal, cek Sinto pangeran teh panon pe ieu bima kanu yaktalifun bima kuntum fi takhtalifun. Nu kuarina diperbeda-perbedakeun, dibeda-bedakeun, diperdebatkeun tentang pangeran. Cek ieu Uzair, cek ieu Isa, cek ieu Maryam, cek ieu kitu panon poe, cek ieu mah batu, cek ieu mah kayu. Engke bakal kanyahoan penjelasan langsung ti Gusti Allah ketika urang babalik ka Gusti Allah. Urang mah kuari alhamdulillahirabbil alamin nyana pas ini tentang pangeran di hadapan Allah. Engke urang ditanya, "Ih, sia teu pas ini kunaon?" Nah, urang seuri bae. Tidak ada yang perlu dipasinikeun. Apa itu pas ini cak malaikat? Ya, pas ini ada bus ini, ada pas ini. Saya tenang-tenang aja. Kula mah cak malaikat kon teu pas ini henteu kula mah. Aslina kula mah marji'ukum fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun. Abdi mah memang geus ka Allah. Oh. Tuh nu pas ini mah anu mangeranan ka Uzair ibnullah, nu mangeranan ka Isa ruhullah, nu mangeranan ka Maryam anak Allah, anak awin ta Allah, anu mangeranan ka panon poe, anu mangeranan ka batu, ka kayu, ka makhluk. Tah eta anu bakal dibejakeun ku Gusti Allah, nu dipasinikeun salah eta teh. Nu asli mah Allahu Akbar, Allah alladzi khalaqas samawati wal abdi mangeranan ka Allah. Oh, tenang urang. Mata kurang neuleun nu pasini engke di akhirat teh urang mah tenang we, kalem. Pak Haji. Kenapa? Si Arudin Rudin mah bongo tenang amat. Tenang. Kolot-kolot tenang. Dek naon tuh di pasini ke? Itu batur keur pasini. Kula menungguan lawang sorga dibuka. Wah, aki-aki sombong sih aja. Itu kuari mah sombong ya wayahna cek. Senang kuari mah sombong ge cek. Jadi mesti mah aki-aki anu sok ai jumahna isuk-isuk teh ha, oh gawe sih maki. Gawe naon teh emang ka Allah, pangeran Allah, kuari nu bogana Allah, anu ngetaratur ke segala rupa Allah. Ye sagedeung deui ieu mah deuk bawa ka sorga ku Allah. Aduh, aing hanjakal teu kos sia bae ki. Ye, kuari si hanjakal. Baheula mah sia aing hayang ngabonceng Gusti teh dibawa pan. Ye, kuari kakara kerasa Gusti sia. Engke mah bakal hayang jadi aki-aki. Anu nurut teh nuju mana isuk isuk bae nuju mana 11.30. Tapi 11.30 ge lumayan kene sih, endog-endog bae mah meunang. Wa huwa alladzi ja'alakum khalaifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Wa huwa ay tadi ma wa huwa rabbu kulli syai, Allah teh anu mangeranan kana seluruh perkara. Tambah deui wa huwa Allah teh anu allazi ja'alakum ngajadikeun ka aranjeun kabeh khalaifal ardi, khalifah-khalifah di muka bumi, pemimpin-pemimpin di muka bumi, raja-raja di muka bumi nang Allah kade. Urang mangan sakadar ngalaksanakeun doang, kuari urang moal kebel deui bakal ngalaksanakeun pemilihan khalifah. Khalifah tenang Allah geus aya catatanana ti Gusti Allah. Mentek bahasana ge ka Kangjeng Nabi Daud, ya Daud inna ja'alnakum khalifah. Hei Daud, kaulah ngajadikeun ka anjeun teh sebagai khalifah, pemimpin dunia, pemimpin negara. Jadi dia sarua alladzi ja'alakum khalaifal ard. Allah teh nu ngajadikeun khalifah-khalifah nu mantak tergantung kumaha Allah bae. Negara ndek dikacrutkeun, ndek dicilakakeun, Allah mimpin ka eta nagara, nyadiakeun pemimpinna anu zalim. Allah dek gabereskeun eta nagara, statistikna misalna ah penataan dan lain sebagainya, Allah mempersiapkan jelema nu jujur, nu bagus, anu pas jadi pemimpin. Jadi geus dipersiapkan ku Allah, urang mah tinggal ngalaksanakeun bae. Seperti orang pemilihan Banten, kiai kurang kumaha haram haram haram, milih pemimpin awewe teh haram, malah didobat pan ku kiai-kiai keneh, adu argumentasi. Eta teh maksudnya emang Allah dek ngajadikeun pemimpin Banten sebagai konde anu zalim kos itu pan. Kos kitu teh kajian tinggi halangan ku bae moal bisa. Dalil tinggal dalil, unggal pengajian kiai nyaritakeun haram milih awe, haram milih awe, endahan kiai ngajakan ka awewe. Deh, atuh geus kitu we eta. Allah teh deuk ngajadikeun Banten teh Banten redup. Banten redup ngaranna eta. Lain Banten bersinar. Banten redup. Oh, kuari mah lain redup deui, gua ledeng. Jadi mah kuari mah Banten geludug geus lah, geus redup deui. Wabeh, kuari mah ngararingkuk. Tuh, tinggal ki pudel be empot-empot tanah. Aing kapanggil ta moal, aing kapanggil ta moal. Tenang pun, moal pun, kalem bae. Aduh, Masya Allah, lainnya na bae, loba. Tuh kan, ya sih ta. Asal ku Allah dek dijadikan pemimpin kos kitu, kaca Kangjeng Nabi ke kos kitu. Di mana Allah untuk menghendaki satu negara bagus, Allah bakal munculkan pemimpin nu bagus. Ketika Allah menghendaki negara itu kacrut, Allah bakal nyadiakeun pemimpinan nu kacrut. Jeung dikahayu-hayukeun ge teu bisa bae, dihayu-hayukeun ge titah ngabagusan teu bisa bae. Geus ka dieu bae belokna. Ta eta teh nang Allah lain menang urang, siganang urang milih rakyat, ngajenengkeun rakyat, jadilah manehna siganang rakyat, hakikat mah menang Allah. Dina itu surat itu dicaritakeun inna ja'alnakum khalaif. Nah, ieu ge sarua khalifah, ieu ge sarua. Wa rafa'na kitu ngaran wa huwa allazi ja'alakum khalaifal ard. Allah teh ngajadikeun ka aranjeun kabeh kana pamimpin-pamimpin bumi. Di mana bae ge kudu aya pamimpin aja ngurus nagara. Negara urang teh ieu teh geus sabaraha persen dibawaan bae ku Amerika ka ditu, urang mah ngan sakadar hampasna doang. Urang mun nyaritakeun kos kitu begitu beluna ka Amerika, tolol amat, goblok amat atuh ta Amerika. Lantaran kakayaan bumi pertiwi urang teh kunaon kunyana dibawaan bae. Ketika ku urang diarahkeun ulah nuturkeun Amerika tuh yuk urang ka dieu ieu kanu lurus uang teh Amerika tetep bae. Ketika pemilihan anak hese hese bae, berarti Allah endek ngajadikeun negara urang ambruk. Tinggal pilih bae, dek diambrukeun dek dihenteukeun, terserah suara rakyat, suara Tuhan. Iyalah bahasa ahli filsafat. Artinya Allah menghendaki melalui suara rakyat, terserah rakyat dek milih ka mana, dek dibenerkeun negara dek henteu. Berbagai argumentasi jeung hujah, adu argumentasi, tapi awas sing hade dek ka mana arahna, dek ka mana arahna sing hade. Nah, ieu negara urang ieu teh perlu pemimpin. Allah bakal ngajadikeun diserahkeun ka urang pemilihan anak, walaupun hakikatna memenang Allah. Wa huwallazi ja'alakum khalaifal ardi. Allah nu ngajadikeun khalifah. Apakah Prabowo nu bakal jadi, apakah ieu teh Jokowi nu bakal jadi, apakah memang jurig salian ti eta nu bakal jadi? Teu nyaho pan urang teh. Dua nu keur adu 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 kekuatan nama. Saha nu nyaho ke aya jurig muncul, oh aya calingan. Teu nyaho urang. Urang lamun anu pro Prabowo ngaistimewakeun Prabowo dalilna loba, urang anu milih Jokowi pro Jokowi dalilna loba. Hese kos kitu mah lantaran ngarasa boga kepentingan Cina kabeh ka Jokowi, lantaran nyana mah kepentingan hana semet beuteung doang. Nyana teu memiliki negara Indonesia, aing mah penting mah hirup beuteung aing jembluk beres. Jembluk bahasa Cina teh jembluk. Penting beuteung aing jembluk nyana mah. Sok Cina mah cicing di mana bae, apa memiliki nyana bahwa ieu negara nyana? Henteu nyana mah. Henteu nyana mah. Urang dek nuturkeun kos kitu silakan. Tah, ayo argumentasi nu ieu, ieu mah memiliki negara. Tah, tapi kan hese di kitu-kitu masyarakat mah boga pilihan, aing pan usaha. Lamun henteu bergaining jeung Cina ke bakal kumaha? Pilih bae geus ka dieu, ambruk berarti. Aing mah milih ka dieu bae. Lah, lantaran aing mah anu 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 anu, terserah tah ambruk jeung henteu na. Ngan nu jelas mah KBG nu geus ka dieu hese di ka dieu keuna, nu geus ka dieu hese di ka dieu keuna. Lantaran boga kepentingan masing-masing. Geus dibere ge, geus dibere acuanana kieu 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 kieu, tetep bae lebih mengarah kepentingan. Oh, kuari bae ge tuh. Ayo Partai Islam nu ngadukung ka dieu, nu ngadukung ka dieu. Pan eta teh meureunna boga kepentingan. Henteu salulugu dukung-dukung kitu henteu. NU ngadukung ka dieu aya kepentingan kajeun kukumaha ge. Aya kepentingan kajeun kukumaha ge. Jadi berarti ka hijab. Anu ngadukung ka dieu aya kepentingan ka hijab. Tah ieu kepentingan-kepentingan ieu lah anu ku urang deuk dibersihan teh dina ilmu thariqah mah. Mun deuk ibadah, carita mun deuk ibadah satungtung aya kepentingan-kepentingan di luar Allah cilaka. Eta teh nu hese ge. Nu mantak ditanya Tuan Syekh Abdul Qadir, Tuan aya nu istimewa sih kumaha ibadah istirahatkeun. Abdi pugu geus istirahat, istirahat awak mah gampang. Tunduh istirahat mata sare. Ceuli geus terlalu loba ngadengekeun kitu suara-suara, istirahatkeun ku urang bisa sare, bisa ka gunung, bisa ka leuweung. Awak lantaran terus-terusan bae urang bekerja capek, istirahatkeun ku urang mungkin istirahat di puncak di Indonesia mah, di Bali misalnya, ke Singapura misalnya, istirahat gampang tah mah kos kitu mah cek Imam, cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Haha, istirahat kos kitu mah tama istirahat nihil. Nu hese kumaha Tuan? Nu hese mah ngaistirahatkeun pikiran. Pikiran diistirahatkeun tina gejolak dunia. Nu tadina dunia bergejolak dina pikiran urang, tina sepeda hayang motor, tina motor hayang mobil, mobil ge hayang sababaraha macam, istirahatkeun geura kos kitu teh buka tunda di dieu. Indah ge. Urang tadina hayang boga jabatan ti dieu hayang ka dieu, ti dieu hayang ka dieu. Mun karyawan teh mah karyawan biasa hayang jadi personal ya personil hayang jadi kitu wakil direktur, direktur jadi direktur, istirahatkeun geula. Simpen di dieu. Nah, segala rupa istirahatkeun urusan duniawi, istirahatkeun. Tah, ka Allah keun hiji. Kumaha carana, tuan? Carana gampang. Nu ku urang diangan-angan, nu ku urang dipikir-pikir soal dunia eta teh fana, rusak, bakal ditinggalkeun. Urang bakal ninggalkeun, ninggalkeun dah ima nyana ninggalkeun urang ti heula, wa ima urang ninggalkeun ti heula. Nu jelas mah kabeh ge rusak, disebutna fana. Masa sih urang ngudag-ngudag nu rusak, nu bakal ditinggalkeun? Maningan ge urang ngudag-ngudag anu bako. Pikiran urang kanu maha bako, Allah Subhanahu wa Ta'ala, awalun bila tidak wa akhirun bila intiha. Sok lempengkeun geura ka Gusti Allah, angan-angan piceun simpen di dinya. Tah, istirahat eta nu hese mah. Istirahat mata mah reup hees, istirahat ceuli mah gampang. Malah istirahat mata mah bari ngaji ge loba loba toel guna sia ngaji istirahat aing. Loba teh mah nu kos kitu mah. Istirahat mata, istirahat ceuli, istirahat awak gampang cek Tuhan Syekh Abdul Qadir. Nu hese istirahat angan-angan jeung pikiran. Lamun eta geus bisa diistirahatkeun tek ketika ayana naon, aing keur istirahat ti kos kitu. Ayalah tawaran jabatan, teu, aing keur istirahat. Aya tawaran awewe, teu, jore. Nanti aya ke harapannya eta. Tolol teh goblok. Istirahat setengah-setengah tahu. Istirahat gitu. Masya Allah. Urang lamun geus bisa ngaistirahatkeun kos kitu, ih, mata hate ka Allah. Akhrij hubbad dunya min qalbika fa inni la ajma'u hubbi wa hubbad dunya fi qalbin wahid. Kaluarkeun geura hubbu dunya dina hate. Lantaran cek Gusti Allah, aing moal ngahijikeun hubbu dunya jeung hubbu ka aing di hiji hate. Kaluarkeun. Nu mantak diibaratkeun ieu teh awak teh okos kitu, non ngaranna, okos belantara. Urang leumpang ninggalkeun belantara, set serut geus ketinggalan ta dunia hiji. Keur ngahareupan akhirat kuari. Urang aya di ranah akhirat, ternyata ranah akhirat ge masih kena hijab kene. Tinggalkeun teh kanyieun akhirat. Geus ninggalkeun dunia, ninggalkeun akhirat, kuari urang kanu nyieun dunia jeung akhirat. Allah, mun geus kadinya indah jasa. Eueuh kabungahan kecuali bareng jeung Allah, eueuh kasenangan kecuali bareng jeung Allah. Kieu bae sih, kuari kieu ye. Urang lempang babarengan jeung nu boga pabrik egel. Waduh, egle geus eueuh kuari mah, egle geus. Urang babarengan jeung nu boga di pasir teh pabrik naon garang-garana? Gajah Tunggal. Urang ke Jakarta, ke Bandung bareng merasa bangga sebab naon? Ieu nu di sisi urang teh nu boga Gajah Tunggal. Ih, ngeunah. Dek ka restoran mana tinggal am, dek ka hotel mana tinggal reup, dek hiburan nu mana tinggal daek, sebab nyanalah nu sugih menanggulangi urang. Aya satu kebanggaan nu hayang bangga. Woi, pohara jasa atau urang babarengan jeung nu boga lipo. Boho dunia asa nu urang bae. Kabeh ngontrak aing doang. Ih, pohara jasa. Eta keur carita dunia bae. Urang nu hobi jabatan, gila jabatan, bareng urang jeung bupati, satu kebanggaan. Kiai nu babarengan jeung bupati teh, wow, ngarokona ge geus lain kitu. Wah, eta jadi overdosis eta. Overload eta. Aduh. Kabeh kadeuleun ku batur aing kiai keur bareng jeung bupati, beuh bangga jasa. Naek nyana jeung menteri, dua ngarokon. Pohara jasa komo jeung presiden mah. Nyana lamun naik mobil jeung Presiden SBY misalna, hulu nonghol. Dek tabrak henteu pokona mah. Geus kitu bae eta mah. Satu kebanggaan. Atuh cak polisi ge we, ieu geus make nguing-nguing ieu. Make patpal geus kudu kitu henteu ya. Patpal mah patpal bae aing mah kena kadeuleu. Tolol tah jelema. Eta dah satu kebanggaan turun teh jeung presiden. Eta dunia tah mah. Urang mah kuari bangga jeung nu nyieun langit bumi katut jeung Allah, Masya Allah karim. Anu sugih eueuh papadana, anu gagah eueuh papadana, beunghar eueuh papadana, ah, anu sagala-galana eueuh tandingna. Kok teu bangga sih jeung Allah, Masya Allah. Mentak hanya wali-wali Allah lah anu seuri sorangan sebab ngarasa indah duaan jeung Allah, senyum sorangan, bunga jeung Allah. Batur mah boga mobil riweuh, rusak kudu ka bengkel, euweuh bensinan tetep sekirus Lexus tinggal Lexus, baby band tinggal baby band, mogok bae kajian kukuman. Tapi urang mah jeung Allah, ketika babarengan jeung Allah geus teu kudu naik mobil Lexus, baby band, kanon gitu ngaran mobil-mobil mewah teu kudu. Hayang ka mana sih cak Allah teh? Abdi mah hayang ka Mekah. Hayang leumpang apa hayang ibadah kumaha Gusti beta ngalengkah bae itu tadi deketkeun kan lawa eta Baitullah. Geus ngalengkah jeung Allah mah babarias. Ya Allah, mobil geus euweuh nilean, kapal euweuh nilean. Nah, sebab teu kudu ngabensolan. Teu kudu ngabensinan, teu kudu ieu mah deket jasa dibere ilmu toy. Geus datang Mekah kuari yang mama deui cak Allah hayang balik ke Indonesia. Nek naon tuh? Rindu ka anak, tolol sia mah. Pan keur jeung aing si rindu ka anak. Ka pamajikan meureun, ya kitulah. Dek jalan mana tuh cek Allah teh? Seakan-akan gitu. Dek jalan luhur cara manuk, dek jalan handap sapatala cara Syekh Mansur, atau dek jalan biasa bae darat. Nyangakeun we kumaha Gusti bae ajar darat batu. Perem, deketkeun tek, lekah, tek datang. Perlu mobil oge henteu. Kapal teu perlu. Perlu jeung Allah bae, lamun geus urang deket jeung Allah teh eta lelengkahan. Nah, dek ka mana bae ge, Masya Allah karim. Ih, tah gilir ge geus kudu make mobil. Gilir kanu kolot kanu ngora. Aduh, mantep jasa geus. Cek nu kolot isi juri tah lain. Lain bagian di aing aya di aing ya kena teh. Cek nu ngora kitu keneh. Ieu mah jurig beureun kajian kukumaha ge. Janyana mah kadang aya kadang euweuh. Wah, mah kajian kukumaha ge aya mbah jambrongan ieu mah cenah mah. Aing geus deket jeung Allah mah ngeunaheun jas. Masya Allah karim. Lamun Tuhan Syekh Abdul Qadir buka jeung muridna aya 40 di ditu aya ditu aya ditu aya ditu aya. Bisa kos kitu teh. Ieu. Gusti bahasa gala-galana. Ya Allah, tinggal urang ka deketkeun Allah. Deket jeung Allah miceunan dunia tah. Nah, mata cek tadi ge istirahat mata gampang, istirahat seuli gampang, istirahat awak mudah. Nihil tah mah kos kitu mah. Istirahat angan-angan jeung pikiran nu lain ka Allah istirahatkeun. Mun eta geus bisa mantep. Mantap, orang dakwah ka Gusti Allah, ngajak melalui Al-Quran hadis. Nah, ketika aya nu mawakeun proposal, nah, tidak, saya sedang istirahat. Mabur sia ka ditu. Leutik. Istirahatkeun. Aya nu mere mobil ti gubernur. Ayo, ieu mobil hadiah ti gubernur. Kok mere hadiah? Lantaran nyana geus ngarasa kadukung jeung kadoakeun. Aing istirahat tina pemberian-pemberian ti pemerintah. Bawa ka ditu Gusti. Teu hayang aing mah. Istirahatkeun pinu kitu. Karak pol ka Gusti Allah. Gimbir jelema, okos jelema tapi lain. Okos lain jelema tapi jelema. Sebenarnya saha sih nyananya? Eta istirahat di geus kitu. Lamun urang geus bisa ka istirahat berutan Tuhan Syekh Abdul Qadir, istirahat angan-angan, istirahat pemikiran selain Allah, karak cekas ujian eueuh nanaon. Nah, balikan deui Allah teh alladzi ja'alakum khalaifal ard, anu ngajadikeun ka aranjeun kabeh di muka bumi sebagai khalifah, penggede, pemimpin, pemimpin raja-raja. Yakhlifu ba'dukum ba'don fiha, ngagantian nu geus digantian deui, digantian, digantian, aya ne ngagantian man badau, berarti mimpinnya na. Sebagian kana sebagian deui, wa rafa ba'dakum fawqa ba'din darajat. Jeung Gusti Allah teh anu ngangkat ke sebagian aranjeun fauqa ba'din di luhureun sebagian deui darajatin kana harta. Diangkat ku Gusti Allah teh darajat dan nu ieu diangkat, nu ieu diturunkeun, nu ieu diangkat, nu ieu diturunkeun deui. Nu mantak ku Gusti Allah teh dibere darajat. Aya jelema nu dibere kasep, aya jelema nu dibere jore, aya jelema dibere sugih, aya jelema dibere pakir, aya jelema dibere mulia, aya jelema dibere rendah, aya jelema dibere pinter, jelema dibere bodoh, aya jelema dibere kuat, nu hiji deui dibere lemah. Ieu kabeh lain berarti Nandakeun lemahna Allah, justru Allah mere kos kitu teh horenganan liyabluwakum fima atakum. Maksudna Allah mere darajat sebahagian karena sebahagian deui teh ieu teh liyabluwakum, maksudna dek dicoba fima atakum nu dibikeun ku Gusti Allah ka anjeunna. Di dieu maksiat apa tuh? Zaid tadi nama susah, eker susah manehanana terus dagang make boronjong, masih kene aktif ngaji, aktif salat, bahkan jeung rawatib rawatibna penting ba'da magribna masih kene tadarus lantaran teu sibuk ku urusan dunia. Ba'da isana ge aya pengajian di mushola, nyana masih kene milu. Terus balik ka imah, nyana istirahat penting sempat kene tahajud, bahkan bari wiridan sholawat jeung sajabana. Eta teh hirup sederhana bagus cek Gusti Allah. Nyana ngan sakadar ka pasar, balik deui ka pasar, balik deui. Kuari mah nyana teh dibere ku Gusti Allah, cik ku aing cia dek dibere, coba berubah apa henteu. Wah, warisanana, warisan ti kolot teh kajual, nyana boga kuari duit 500 juta, nyieun ruko, ruko, rumah dan kontrakan. Salah tuh ya, geus kitu bae pokona mah. Toko aya, rumah aya, dan lain sebagainya. Ngarokok nu tadina kalau kuari Gudang Garam, sarua jeung PNS. Gudang Garam ge ganti Samsu, Samsu kurang mantep, Lisong. Atuh kuari mah baju geus sing ciripit, lain deui kamari malah di bawah sederhana. Beuh, kuari mah geus mantep jasa. Bih, kuari mah mobil lagi Fortuner 500 juta atuh, pohara jasa. Geus kajieun ruko jeung boga mobilnya, ngadean imah kotrek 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 aya. Beuh, pohara jasa, kekembangan di sisi mana aya. Segala rupa yang geus 500 juta ditanya geus tilok nembalan kuari. Ah, dah nanya-nanya paling gaeng dibere. Hatena geus juara, geus julid, hatena geus julid. Ustad Pak Jae ka mana bae ieu pantai ulah loba omong atuh, ngaji mah ngaji bae. Gua keur wani sapeker ngizinkeun. Mesti tilok ngaji masalahna nyana. Tilok ngaji. Malaikat anu sok nulisan tahajud geus istirahat kuari. Cek malaikat aing teu nulis-nulis tahajudnya anda ieu. Ka pasar geus ganti pan kuari mah geus henteu. Waduh, Jumat adan karak datang. Bahkan kadang-kadang di jalan kene kagok teu Jumat. Waduh, geus kuari mah. Wah, mulai salat henteu, bergaul jeung nu leutik henteu. Wih, kuari mah Masya Allah kan nelayan. Wih, dahar ka jati kan nelayan. Ditanya kok siapa ka jati bae sih? Ngeunaheun aing pelayanna pingpingna parutih. Nu di imah leteng hideung. Aduh, geus boa, mulai geus. Kadang-kadang pan di pencetan gitu kan ngeunaheun urang mah dahar di pencetan gitu. Di imah bapak hayang cai bae nyokot bae sih kos boga leungeun. Kadadengekeun asana kaceuli. Kuari aing asa jadi raja koang-koang gitu. Berubah berarti tak tadi susah taat, barang sugih asin maksiat, berubah liyabluwakum. Masya Allah, Masya Allah, dicoba ku Gusti Allah. Kamari mah menggebu jasa ketika manehanana hayang dipilih jadi caleg. Andai kata kaula jadi caleg, jalan ieu ku kula diperjuangkeun, ieulah sarana agama, ieulah sarana pendidikan bakal diperjuangkeun ku ari. Be jadi caleg tak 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 kapanggih ge henteu ka caleg teh ku galedeg kitu teh caleg. Dicoba liyabluwakum, ndek dicoba ieu. Kamari mah kerja di santri keneh, Masya Allah, nyana teh masyarakat luar biasa. Ih, indah jasa kadeleunan mah jasa dahar ge pohara jasa lah, ditetep doang di luhurna lauk tembang. Beuh, mantep kadeleuna. Sakitu jeung tembang doang ge jeung jengkol bae jeung aya bae cabe dirinya, dirames di dieu sambal ge henteu digocok deui henteu. Geus langsung bae nya mah ieu mah ieu ta multidimensi. Sungut teh nya bari nyambel di dieu bae geus. Tapi barang tas daharna waduh kesangan ngeunaheun nu Duha kaburu ngaji, kaburu salat, kaburu jeung masyarakat, jeung babaturan, ngan keur susah barang jadi kiai. Teu wauh jeung nu leutik, Masya Allah, mun ngariung teu diberkatan marah. Aduh, ieu mah jadi kiai mundar kudu loba bae deungeunna dan lain sebagainya. Wah, cak Allah ditambahan predikat kiai kok jadi kos kieu. Jadi takabur, endahan iring-iringan jeung camat jeung bupati, teu puguh nu diperjuangkeunana iring-iringan nu kos karait. Oh, liyabluwakum. Dicoba berbagai macam, nu susah disugihkeun, anu pinter anu bodoh dipinterkeun, nu lain kiai dikiaikeun. Coba tah ieu lah, wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat liyabluwakum fima atakum. Istiqomah henteu manehanana. Ketika istiqomah ngaji, ngaji bae, keur susah ngaji, kesenang ngaji bae, kemudian nyana teh keur pakir ngaji, sugih ngaji bae, jeung jelema kitu-kitu bae istiqomah. Ha, berarti ieu mantep ieu dicobana ku Gusti Allah. Toat-toat bae. Dah keur teu boga mah pikiran zakat aing barang engget-engget ya ibanan kitu ngaran aya ta dunia ya zakat, barang sugih jasa poho zakat, poho zakat. Liyabluwakum. Masya Allah, mentak fluktuatif ku Gusti Allah teh, naik turun, naik turun, naik turun. Kadang orang dibere susah, kadang orang dibere susah, kadang sugih. Ieu diperhatikan ku Allah, dicoba susah sia kos kitu ibadah, sugih sia kos kitu ibadah, kos kumaha coba yuk. Nah, kuari sehat, keur sehat siap pohara jasa, keur gering coba kumaha, keur sehat kumaha, keur gering kumaha, keur gering. Ah, ai keur sehat tilok Allah Allahan, ai keur gering Allah Allahan. Barangnya na berbaring di rumah sakit, Allah Allah Allah, eta anu ngobrol bae awaskeun aing kaganggu zikir aing, Allah Allah Allah. Ulah ngarobrol bae dinya gitu, bejakeun aing keur zikir, Allah Allah Allah. Cak anakna bah, abah ieu keur sehat bae tilok Allah Allah, ulah loba omongan sia, ulah loba omong sia nyinggung ka aing goblok. Cak anak ngeunaan ngadenge abah kuari mah keur muriang mah Allah Allahan bae, bah maningan muriang bae sia sia naonan atuh. Ka emak ge bager ka emak, abah ai keur sehat mah emak beak dicakcak didangkak, oh dicarekan bae kula. Nu sedih nama barang muriang mah masih ka mana, masih ka mana, ulah kena ka mana gitu, ampura ampura tangeunaheun sada kula. Abah mah mending ulah cager-cagernya. Dicoba ku Gusti Allah. Boh, barang dek sehat teh, rada sehat deh ku ari masih ka mana tuh. Ah, caku lagi mending ulah cager abah mah. Dicoba eta ya Allah, liyabluwakum. Masya Allah. Nah, supaya stabil, keur susah keur senang, keur sehat keur gering, keur sugih keur fakir, keur jadi rakyat keur jadi pejabat, ah tetap ka Allah. Masya Allah, mantap jasa. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat, maksudnya liyabluwakum fi ma atakum. Awas, inna rabbaka sari'ul iqab. Sanyanya Pangeran anjeun gancang capat nyiksana bagi jelema nu berubah, anu tadina ibadah jadi henteu atawa tadina teu ibadah leuwih radikal. Awas, inna rabbaka sari'ul iqab, gancang nyiksana, cepat nyiksana. Kacepetanana lantaran diudang paeh siksa. Wa innahu laghafurur rahim. Sanyana Gusti Allah teh maha pisan ngahampura, yakin aya laman di dinya gopurna segat mubalago, yakin jasa Allah teh maha hampura jeung maha welas asih. Lantaran manehanna nama dipakai ibadah bae ka Gusti Allah, susah teu boga nanaon ibadah, barang boga nanaon hartana dipakai ibadah bae, senang pakai ibadah, kernya lemah ibadah bae, kuat ibadah, kerja di rakyat jana ibadah, kerja di pejabat jana ibadah bae. Nah, ieu mah disadiakeun wa innahu laghafurur rahim. Jadi engke kadituna hasil cobaanana ku Gusti Allah, anu taat bakal dibere ghafurur rahim sorga, anu maksiat bakal dibere sari'ul iqab. Hasil cobaan Allah Allah bakal seperti itu. Tinggal urang kuari nu dicobana. Baheula keur susah, kuari keur senang, beda henteu aing ieu. Ketika aing baheula jadi rakyat, kuari jadi pejabat, beda henteu ieu aing ieu. Ketika baheula jadi santri, kuari jadi kiai, beda henteu aing ieu. Maksudnya kemantepan ka Gusti Allah. Nah, introspeksi dirilah lantaran naon bae anu dibere ku Gusti Allah ka urang sebagai cobaan ya. Lamun tamat cobaan anak urang teh kitu nurut ke Gusti Allah, taat, bakal dibere Ghafurur Rahim. Lamun maksiat bae bakal diberena Sariul hisab, iqab. Mudah-mudahan urang kabehan dibere sadar, bentah mata hati urang, diistirahatkan pikiran-pikiran urang tina duniawi, dimantapkan keyakinan urang ka Gusti Allah, sehingga urang ibadah mantap, istiqomah ka Gusti Allah, sehingga urang menang ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala.